ya. Iya. Cina rek mabar. Iya, mete tola beula. Duh amin. Cen. Ada mangga mah? Bila. Bukan kopi geus bae aku geus bae kitu ya. Kumaha atuh. Iya sedang ya. Kopi Mang Nur. Di mana bieu teh? Bieu teh geus disamin ya. Amin teh mana? Di saha teh kita amin teh? Di Mang Naon teh? Di eta teh Mang Cincok, kumaha menang naon? Kolab deh, menang jomet teh sih. Biar teh kieu nya. Kumaha sakada kuan mun di dieu teh nya bi teh. Tadi harus jambar lah. Padahal mentar kolab tuh lah di kakak. Kada hayang bangun ya. Dan apal mah nya kene. Si mangkat kuna tadi nu urang teh tolab heula, gitu nya langsung hamin. Langsung nek ka dieu caritana teh. Tidak gua di isyam kerek dasa moyak dia jam 10. Ye pandang ke nelanya. Tadi teh abdi teh tolak bela. Itu sebi tolak deh. Ayo nyampel ni tadi teh. Nah masyarakat, nama? Masyarakat kerma haba. Yang bikin orang. Bikin orang dimang so FT tadi. Tah itu mana berkatnya tu cing nasaan? Kemana? Jomir abdi. Berkat udunnya tu berkat merek berkat. Malam nak tu dekat tu deh. Jika antolab dia menang nona nggak dengi. Mana? Kalau buru lah. Yeah. Oh, nggak semua yang ada lagi gunting. Gunting. Darap dia. Tama lah. Iya. Jadi. Jadi. Nah. Siapa lagi? Raja. Nah, itu. Tuh, pecah. Pohon duri, deka. Kacau. Kopi lah, kopi lah. Cing. Itu pohon. Tunggu dulu dong mas. Berkata merek, udah ayang. Iya nya. Jadi ieu jekang jeung nabi tolabul ilmi paridotun ala kulli muslimin wal muslimat. Jadi tolabul ilmi teh neangan ilmu teh wajib ka setiap-tiap jalma anu muslim. Arek ka awewe, arek ka lalaki, rek ka nini-nini, rek aki-aki. Rek ka budak leutik, ka budak gede sarua bae wajib. Tah aina kitu. Yeuh, sabab aya hadis nyarioskeun talabul ilmi paridotun ala kulli muslimin. Muslimah, nah, muslimah ta eta kadinya. Jadi, talab ilmu teh cek keterangan talabul ilmi paridotun ala kulli muslimin wa muslimat. Jadi, talab ilmu teh wajib ka setiap-tiap jalma anu muslim. Are ka awewe, are ka lalaki. Areka aki-aki reka nini-nini sarua wae. Tah, kudu apa urang? Aya ilmu teh rupa-rupa kan. Aya ilmu kawin kudu aya ilmuna. Ngurek, rangayangan. Jung naon deui? Ruba, intina mah. Ngurubaku. Tah, ilmuna. Dina masalah kawin, kan urang teh rek kawin nya. Tereh lah ya sabulanan deui rek kawin. Nah, bener. Kumaha lah gitu ilmu tentang kawin teh kumaha. Jurang mana? Jurang mana nih kawin? Jeung orang Subang. Oh, neng, gitu. Iya, neng Siti Masito. Hadisna, hadisna nya. Lamun teu salah mah, bejaan mun salah heuh. Sok. Teu Kangjeng Nabi annika husunnati paman rogi ba'an sunnati palaisa minni. Nah, jika Kanjeng Nabi eta ari nikah teh eta sunat kami jeung saha-saha jalma anu henteu ngalakukeun kana sunat kami eta moal kaasupkeun umat kami cik Kanjeng Nabi eta. Matakan kudu kawin. Dak tah. Bade ye. Heeh, eta kudu kawin. Mane geura atawa umur geus kolot? Umur sabaraha? Bulan? Umur 18 sedang 25. Aing karek 18. Nya jadi intina mah meureun urang teh di dunia maslahat, di akhirat sumawana dipungkas ku maot husnul khotimah. Amin. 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 Intina mah bener.
itu yang mulai ngurus dekikeun tah. Da mun teh bakal maot ieu. Heeh. Gera buru-buru kawin. Kawin. Wae maneh teh. Tolah bari lah meunang sakitu mah jeung teh nya. Hayang setong ditinggal di lilana. Kumangkat nangis jadi ibadah. Ah, ya. Nah, ya. Bucicin di madrasah nangis jadi ya, ibadah. Ya, ya. Langsung main oke okay, masuk. Astagfirullahaladzim. Menete mau kitu wae hirup teh meureun bakal maot sakeuna mah. Yo dengekeun sia teh kalau aduh.